apal kieu sedahar teh. Sahanya boga rokok euy. Yang udah kah sukana boga sabatang-batangan mah. Anjing si Arif si Jima men suka nubaragan ah. Oi. Beneran aing teh euy bagi marane. Ih aing sudah Arif euy. Yang udud mencik lah mentai sabatang mah tuh. Wah, urang ge boga sabatang deui. Ah, mana sok pedit kapalat teh lagi sabatang atuh mah sabatang Rip. Ih. Ayo eueuh. Oh, urang ge boga sabatang deui. Boga sakieuna hiji tuh, bari geus dareh beak. Pipuh aing. Ah, sia sok pedit kapalat teh sabatang. Heuh atuh aing karep ah. Jangan deui ah, gitu jangan. Ieu naon euy? Pohonya urang teh boga rokok deui sabatang deui euy. Aing mentah tuh. Urang ge boga sabatang deui. Cing acang ngerokok euy. Cailan gua saritna tuh aing. Oh no. Yang mana tuh merek aing? Rip nanti arudun sih teh. Wah, euy beak. Yo aing buka rezeki ti hanap ti aki aing bieu ngalewat. Yo, si hayang arudun deh urang mah ya wati. Men maneh euy merek ka urang euy? Aya naon? Teu urang mah pada ningali maneh teh ngarokok jeung si Jimam jadi urang mah mere ka maneh. Oh iya Pak. Gila. Nuhun euy sing kagantian we rezekina. Gebok tah ku aing di jailan anjing bungana ka aing teu mere tadi sia. Mam lumayan euy dibere udud si Ajis. Hayang mung maneh. Hayang atuh. Ih goblok anjing. Di jailan urang si Ajis. Kumaha tuh euy? Iya, panas kieu. Berat. Duh. Kemana? Ya nganterkeun suluh ya nudul urang sunatan cenah ngomong nama. Bisa ditepikeun lah, masuk jeung aing buru. Teu neuleuh sia teh. Ya aing mau nu kieu anjing. Buru we bane tong ditepikeun lah, masuk jeung aing. Isuk we lah urang ieu dis atuh belaukna geus isuk we anjir ieu aing jang pidahareun lumayan. Engke deui lah, mending musik jeung aing. Buru jeung urang ngusip ih. Isuk we ih sia mah. Bisa amakan dulu urang. Sing karunya ka urang oge atuh. Anjing sia sok memaksa wae ku aing dibandingkeun keur aing keur capek teh. Ih anjir. Sukan we. Ya aing balik keula dulu aing sing ngamuk ah. Anjing sama jak pipasieun wae ah. Anjing kudu ngadat ka aing. Naon maneh ngomongkeun urang anjing. Ayeuna aing jeung saha euy. Mun isukan buru beakeun deui laukna. Lah padulik mangke we. Rupa-rupa wae nu urang tah menekeun cai. Betah-betah sare kalah ngomekeun nu kieu. Acing guys, si Dot kira menekeun cai euy. Cailan ku aing. Ajik nya saha nu ngahareuyan urang ajik ge. Akan gaeuh tadi jalan ku aing. Ajik nya saha nu ngahareuyan urang ajik. Itu si Ajis jual di sawah geus di mana Is, geus di mana maneh jual di sawah? Tadi anak ngusep euy dengan ngabaturan urang teh. Ai barudak kamarana. Nyalah euy, tadi geus Alek mau suruh dulurna diajak urang ngusep oge. Di mana jual di sawah geus naon Sia bonge, aing tadi naon di dinya. Aing derek ngusep ngan batur, sia bonge ini sia mah. Ajik maneh teu pirang ngomong sakitu mending ngagas. Bonge tuh dah sia mah. Sia mah lebat yang uling si Alek di kabawa bonge tuh dah sia mah bebel. Puguh si Alek sok nunutur urang. Tiap urang ka mana we nunutur anjing. Ayeuna urang balik kan, sebeuri tiap. Pokoknya deh jeung mana gini? Kan tepi. Acan anjing tah nyimpan gelap tadinya di warung jadi ada kebuditan. Teu aku aing mumul sia mah bebel. Baiklah. Aduh, capek. Iya, aduh.
capek nama apa banget si eta anjing dia teh sisa anjing tapi capek we ayo papangi aing bosen gua dia teh aing rudet geus papangi si eta di pangi we tadi ngajak ke aing amu kana jak mancing anjing nyawa aing teh keur puburu atuh jang ngopi engke peuting jang nyelot domino anjing ngajak mancing cak aing gisu-gisukeun ngajak kelut capek gua aing teh anjir parah bala di eta memaksa we ku aing sia engke mah jailan anjing geus geul teh mah geus naik darah mata aing mah yeuh duh sampai kieu anjir aing geus betawak aduh aing daripada loba ngomong kieu teh paruguh anjing hayang balik kieu tapi ieu kumaha anjing mun leungit kata aing mah bisa gajian di dulu urang yang engke masang togel atuh anjing anjing bae sing kieu mah leungit tadi padong ku batu ge kebae lah aing suka naik madog masaha we no aya hang kieu arat teu anjing ieu duh geus burit da anjing teh padi geuleuh papange we jeung jelema kitu mah anjing dipecat ku aing geurang Yes, orang balik ke lo. Sukan ulin deui lah.